Salajengna wayajibu pioge ta'ala al-qidamu. Wayajibu jeung wajib pihaqihi ta'ala di hakna Allah ta'ala. Naon al-qidamu sifat qidam hartina teu aya mimitina. Ta ieu nya. Wa ma'nahu jeung ari ma'nana itu qidam teh eta annahu ta'ala sanyanyana Allah ta'ala eta la awala teu aya kawitanana lahu kana wujudna Allah ta'ala. Wadidu jeung ari lalawanana itu al-qidamu eta al-hudusu anyar. Hudusnya tegasna anyar. Wadalilu jeung ari dalilna ala zalika kana itu wujubul qidam. Eta annahu sanyanyana Allah ta'ala eta laukana lamun mah dikira-kirakeun Allah lamun mah dikira-kirakeun bukti Allah eta hadisan anu anyar. Lah taja mangka tangtu mika butuh Allah ila muhdisin kanu nganyarkeun. Wawa jeung ari itulah taja ila muhdisin eta muhalun mustahil. Salajengna di dieu musonif bade nyarioskeun bade nerangkeun sifat anu wajib di hakna Allah ta'ala nomor kadua atawa anu sok disebut oge aqaidil iman. Wujud qidam baqo mukhalafatul lawadisi tek-tok nah eta ari dina siiran mah dina nadoman aqaid mah kan sifat nu wajib heula nya tuluy sifat nu mustahilna atawa lalawananana ari dina nadoman mah. Ta ieu nomor kadua mana al-qidamu naon ari makna qidam teh nyaeta annahu ta'ala la awala lahu mustahil ceuk akal Allah ta'ala teh aya mimitina gitu. Qidam teh teu aya mimitina. Oh ta ieu nya dina wajib wayajibu di dieu teh nyaeta wajib akli. Wajib ceuk akal. Saur ti payun kan. Wajib teh aya wajib syar'i, aya wajib akli. Wajib ceuk syara anu mana ma yusabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Ta eta wajib syar'i. Ta di dieu mah wajib akli. Ma la yatasawwaru adamuhu. Ta ieu wajib akli di dieu mah nya. Jadi mustahil ceuk akal teh Allah ta'ala aya mimitina kitu. Tuluy dina qidam atawa qadim nya. Qadim jeung azali kan aya azali tah. Ieu teh ceuk sawarena kawal mah nisbat tarodub. Tegasna tunggal dina maknana. Mana maknana teh nyaeta asyai'u allazi la awala lahu. Qadim jeung azali teh lamun ceuk mantiki mah lafdul mutarodib gitu. Hiji makna loba lapad. Maknana mah eta-eta keneh ngan lapadna loba gitu. Leuwih ti hiji lapadna. Nya saperti tadi wajib tah. Wajib tah ieu disebutna lafdul mutarodib nya. Hiji makna loba lapad. Tuluy saperti deui lapad sunat. Sunat pan mustahab, mandub, naflun ta eta. Manana mah eta-eta keneh tapi lapadna loba. Ta eta disebutna lafdul mutarodib. Ta eta antara qadim jeung azali nya eta-eta keneh. Wadiduhu mana lalawananana tegasna sifat anu mustahil nya. Tadi sifat nu wajib nyaeta qidam. Tuluy ayeuna lalawananana kana wujudul qidam. Lalawananana kana wajibna qidam di hakna Allah ta'ala nyaeta al-hudusu tah. Anyar. Ieu sifat nu mustahil di hakna Allah ta'ala teh nyaeta hudus anyar. Mana dalilna anu nuduhkeun yen Allah ta'ala teh mustahil ceuk akal hudus
nyaeta annahu law kana hadisan lah taja ila muhdisin. Lamun dikira-kirakeun Allah Ta'ala teh eta anyar, mangka tangtu mika butuh Allah teh kanu nganyarkeun. Sedengkeun kitu cara teh mustahil ceuk akal Allah Ta'ala aya anu nganyarkeun. Kitu tah ieu dalilna. Sifat nu wajib qidam, sifat nu mustahil hudus, tah itu lalawananana nya. Kitu eta teh hadirin wal hadirat sangu sababoko beaku kolot. Kantun wa yajibu pihak kita ala al baqa'u. Wallahu a'lam bishawab.